Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada orang ini. Asik. Meko. Ada orang bisa di sini ya. Bujung bujung. Nyautin. Meko. Waalaikumsalam bang. Lah disangka kita tunggul pisang kali ya. Iya. Ini lagu-lagu dangdut mau ditunda dulu. Iya. Kita sering sama lawakan dulu. Hah? Menurut informasi yang saya terima seperti itu bang. Dari Bapak Topik, Bos Topik, Topik. Dia mintanya sore-sore harus ada lawakan. Harus ada lawakan. Terus dari Ibu Bos juga. Ibu Bos kayak gitu. Yang lebih ini buat Bang Ripuh tuh. Bang Rip. Bang Ripuh. Oh Bang Bagu Bede. Dia mah kalau misalkan punya duit juga ripuh aja. Ripuh. Padahal udah banyak duitnya, ripuh. Padahal ekonominya nasi bagus. Udah ada, ripuh. Oh, jeruk udah ada, ripuh. Ya ini nonton moal ieu. Saya mah kayak ngalawak nih dia nonton di Jararo. Hah? Saya nyanyi heula lah mencarikan keluar lah, ocong heula ka dikaluarkeun. Mana Ibu Bos? Mana Salsa? Salsa. Sela. Sela Lamanda. Lamanda. Jadi Sela, Sela Lamanda ya. Sela Laman. Baik kalau begitu, saya akan kembali lagi. Bagi Anda yang sudah datang, jangan. Jadi aku dia. Bang Anto, ih, gak ada ketawa. Bang Anto, ya. Namanya Sela apa? Sela Aman. Yang benar aku bacanya. Hah? Lamanda. Sela Lamanda. Enggak ada lama-lama. Udah lama? Enggak. Lagi dia lagi. Hola. Semua aku temukan dia mau terima aku. Bahkan sayangku buahkan cinta. Aku yakin karena salahmu sendiri. Batur mah kuda lumping, masa kotok lumping. Malih namanya. Iya. Marong namanya. Rokok santu isapnya. Nya duit kieu-kieu teh aing. Anak aing mah di imah wae urang aing mah cemrok. Saya keur nyanyi. Keur saya ka dieu eta bapak bos Opik geus ngomong, "Kok sia nyanyi disawer ku aing." Tadi geus disawer ku Neng Sola. Ku naon sorangan ngaganggu kan bos Opik dan nyawer saya. Berang-berang mereka kacamata bang. Ulah-ulah sia aing eunggeut si mah bersih mah kotor tolong. Emang sentimen emang deh. Kunaon? Ongko aku diajak ke sini, kenapa aku ditinggalkan ke hana? Marong namanya. Jangan gitu tolong. Mantakan di jelema mah, cong lamun ditabrak kudu gesit, kudu siap datang. Sia lambat datang mantakan aing nyahun nyanyina mah sia datang lambat. Ya, ku sia pikir coba ku otak. Lamun sia datang lambat lamun teu dibayar ku Bang Opik kumaha sia? Ya, tah Bos Opik, Neng Sela ieu cowok matre ieu. Waduh, aing bisa matre. Matre lah. Matre kunaon? Hei, ini tetangga kita orang Bonang. Saya orang Bonang kan luar Babakan. Aduh, masa saya tadi mikiran bayaran? Saya mah tadi ge moal mikiran bayaran. Tolong pamajikan aing kumaha ieu mah sia lamun misalkan aing balik deui dibukakeun lawang. Aduh, aing hayang hareupeun ieu mah. Tanggung jawab. Deh. Emang gua pikirin, bini-bini sia, pamajikan sia dicolok ku sia lingkung aing. Sia jeruk lingkung mawa colok-colokan gitu. Lain gitu, emang aing pikiran, emang mau mikiran bayaran kamu Sopik mah isi. Hayu mikiran bayaran saha? Nggak pikiran. Heeh. Bayaran. Heeh. Bos Opik. Atau aing mikiran bayaran bingung. Mana yang saya anak ulang tahun aing mikiran mayar. Tendana aing mikiran mayar. Pugu aing kadi ge hayang dibayar. Bagus cocok aing baca katipu ya gitu mah. Wek, wek. Ini udah malam, kita bentar lagi maghrib. Lain udah malam. Sia kacamatana hideung. Gitu. Buka kacamatana. Jangan. Jangan. Oke, kuek ya. Mana? Kuek nih. Dibalik dong. Dibalik ya maka kita kacamatana. Siap bos, kita tahu lah. Tidak magaya siang mah. Tidak magaya kumaha dibalik mah. Astaga. Dibalik ke? Aku juga. Aku pakai. Dibalik di sia, tapi dia itu dibalik. Hah? Dia itu dibalik tuh, dibalik tuh. Dibalik kan? Dibalik dong. Dibalik tuh. Enggak. Aku pakai. Nah, kita lompat. Neng Sera. Ada kakak Seven. Ya Acang datang. Acang akan balik kan? Apa oh bukan dia langsung rambut. Oh ya emang ngocong kayak langsung. Mana kan? Nah, bos Opik kayak tukang urut anyar ya. Di bangunan ada bagus. Kemudian asal tuh, iya dong sengalin sentimennya. Aing heula dong. Aing nu kolot aing ti heula. Jeung aing nu kolotan aing. Ngimpi, atau kolotan aing bos Opik nyaho kolotan aing. Sia jeung aing kolotan aing sia lahir tahun sabaraha? 73. Aing 80 berarti kolotan aing. Aing ti heula. Kolotan aing kolot. Sia lahir tahun sabaraha? 73. Aing 80, 73 jeung 80 lobaan mana? 80 berarti aing kolot. Oh benar benar. Tuh, benar kan? Benar benar. Benar. Penonton. Banget gitu, Bang. Ayo tambah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masa capek sih digajinya. Ini dibayaran gawe tuh bos Opik. Balik mah tinggal mawa awak doang. Tinggal gope. Ya, benar. Nah, perkenalkan nama saya Anto, itu nama pendeknya. Nama panjangnya Anto Wiguna Pratama Atmaja Cahya Negara Ningrum Mancanegara Aditya Prasetya Taman Bunga Ismail Marzuki. Anaknya mah bagian ngaran gimana kabel. Alhamdulillah pada kesempatan sore hari ini saya bisa hadir di kediaman Bapak Bos Opik dan saya ini sudah dianggap sebagai salah satu keluarga oleh Bos Opik. Nah? Saya sebagai sudah dianggap sebagai keluarga oleh Bos Opik. Dianggap sebagai keluarga. Dianggap keluarga. Oh. Tuh gue tadi geser dicuekin bae. Banyak keluarga dicuekin bae. Bos Opik udah bangsa ngomong di handap. Dia tidak tahu sejarahnya. Loh kok? Kemarin saya ke rumah dia. Saya datang, ya. Pas saya mau masuk ke rumahnya, tak taunya lawangnya molong aja. Oh, rumah ada. Pas saya datang, lawangnya molong aja. Terbuka. Molong aja. Oh, molong terbuka. Molongo gitu. Kita masih molongo. Molongo, molongo. Aing asup. Pas aing asup, bos Opik aya di ruang tamu keur dieu. Pas ngeluh aing nyana langsung muda. Wah, nyana langsung ngomong ke aing, keluarga, keluarga, keluarga. Aing geus dianggap sebagai keluarga. Anak cacing. Ibu dalam perabatan. Eta mah lain ada keluarga. Diusir. Diusir. Heuh, kan diusir. Buka bawang, Pak Opik udang, keluarga, keluarga masuk abal, orang bos Opik keluar enggak, lain keluarga, dusun. Pantes saya ditinggalkeun. Heeh. Ini. Saya mau main ini tadi ya. Nah. Pas tadi kayak mana bos Opik eueuh, kayak pemajikan doang. Nah, kumaha? Dia bilang kayak top top top. Wow. Itu tuh. Top top top. Kan wow. Kuis. Aing tok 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 ka dunia Pak Bos. Atau lo kuis? Kuis. Tok tok tok. Assalamualaikum. Ditembak ku pamajikan Bos Opik. Waalaikumsalam. Oh, pas buka lawang tak. Mang Ojong, asup mang tuh. Asup mang, asup tuh asup. Pas asup, kita diuk di sofa. Aju, sofa diuk, ngobrol ke Neng Sela. Kumaha? Neng Sela, aya Mang Ojong, kue keluar-luarkeun. Mantap tuh. Kue bisa mah kitu mah. Itu bener sih ya. Kunaon? Atuh kue di luar ini jero. Kue makan naon dusun aing ngolongo beko sawah. Eh, sarua bae nya. Aing na Tutong. Kue aing nyaho cang warga dieu mah kabeh ge karompak. Maksudna karompak warga dieu tuh teh wawau tuh oge tuh kompak. Teh wawau nya. Teh teh wawau. Wawau. Nya mah wow wow wow. Aja Bang Nang? Eta ripu. Oh, hariwu, hariwu hariwu bae. Dia dia cong. Orang dia mah kompak kabeh aing yakin. Saking kompakna tuh. Udah dititah ku aing ngadep ka ieu kabeh. Lamun nyana ngadep ka ditu nonton aing saha dusun? Si Anto biasa dipanggil naon? Oh, ya. Nama saya Anto, biasa dipanggil Bulan. Pada malam naon sih sia nyamotan di lain? Ganti ngaran mah leuwih ya kali. Saha ganti ngaran? Eta Bulan. Jadi kenakakan ge. Nama saya Anto, biasa dipanggil Bulan. Ah. Coba belum ngoloknya. Ganti ngaran mah beja. Sanu ganti ngaran. Eta Kulan. Nama saya Anto, biasa dipanggil Kulan, coba sia gerokeun aing. Anto Kulan. Wow. Diam kau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, endah ini saya. Assalamualaikum. Itu. Iya memang tadi berang-berang. Ada lagi mungkin. Adi ada nggak dia? Ulah anak mana wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya O C O Ong. Ocong. Biasa dipanggil Cicing. Tanya aing di mana lagi? Lamun teu apa ge naon? Teu naon ge bulan. Kunaon si Cicing? Ya, saya Ocong biasa dipanggil Cicing. Tanya aing biasa lamun misalkan beto di drop ieu. Teu apa ge naon? Teu naon ge bulan. Iya. Nama saya Anto biasa dipanggil Bulan. Anto, Bulan. Saya Ocong biasa dipanggil Cicing, panggil lain. Dong. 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 Acara apa? Acara ulang tahun. Ya. Aing nggak bingung ya itu bos itu. Bos Sopi. Kenapa bos Sopi tapi hanya pun kamera. Ampun lagi lain aing nilai jambu. Ya ngomong-ngomong gelet jambu bahaya sih. Bos Opik kumaha nya mudah-mudahan nya urang doakeun. Bos Opik sakeluarga sing aya kasalamatan. Amin. Sing selalu berkah hirupna nya. Amin. Neng Sela sing jadi anak anu soleha. Sing usahana ge sing lancar. Sing lancar. Abeng ge mun Neng Sela nikah ya kawinan. Nama putra toleh deui. Alhamdulillah. Aing tadi doang tadi eta Sela ulang tahun. Sela anakna Opik. Opik bapana. Iya. Ulang tahun. Opik ya. Opik ngarayakeun hari ulang tahun. Saha ngaranna? Neng Sela. Sela anakna Pak Opik. Opik bapana. Oh, masih. Ieu nu ngaji nu Aing ulang tahun yang Sela. Ngadakeun acara saha? Bapak Opi Dalam rangka ulang tahun. Saha ulang tahunna? Neng Sela. Sela anakna Bapak Opi. Opik mah bapakna lain anakna. Tuh, mana? Ayo Pak Gede tah. Ah, nu ulang tahunna Bapak Opi. Sela anakna. Hei. Alhamdulillahnya urang doakeunnya urang teh alhamdulillah. Payeuna urang ngahibur jeung dangdutna, peuting insyaallah urang jeung artis jeung Aya Bang Ajis Gaga. Bang Ajis Gaga. Oke manehna datang heula ka dieu urang ngarayakeun hari ulang tahun. Engke Neng Sela jeung bapana jeung mana ke nareka panggung jeung Ajis Gaga sagala untuk merayakan hari ulang tahun. Iya, ayeuna urang Ayeuna urang kita ngalawak teh edanan. Peuting, peuting edan deui bae. Ayeuna bisa urang bapak teh edan deui cenah. Aya aing udah hawaras. Makanya nya bumbu gendut kan si urang-urang urang doang edan ieu. Aing tadi keur makeun ka es doang. Siang ngapel, "Cong, geulaan, bos Opi ke sobel bae ieu." Eta aing langsung kaget, hudang, langsung OTW ka dieu. Hebat sia. Aing karek inget. Aing tadi mah cong bebejan ngadadak sih. Yo aing karek inget cong. Aing pernah neuli di status WhatsApp. Tengget, tengget, tengget. Lain eta. Di status WhatsApp. Ini dah ikut kamu. Tapi ulah kolong mah nya masih ngade. OTW. Heuh aing nyaho tadi SWT di status WhatsApp. Status WhatsApp. Oh nya aya tulisan yuk kita OTW. Aing nu jujur cong. Henteu nyaho eta OTW teh naon sih? Dan OTW pancen tukang TikTok ya. Heuh, pan aing mah. Sia mah TikTok. Aing mah nyeun konten, aing nyeun konten. TikTok teh nyeun konten edanan. Lain di sia mah TikTok kan kabehan deui. Di mah aing mah lain aing mah. Naon? Nyusutan tai kotak aing mah. Oh, tak eta kan lah begini. OTW eta singkatan. Oh, singkatan. Seperti Kades, kepala desa. Kepala desa. RW, rukun warga. Rukun warga. RT, rukun tetangga. Eta singkatan. Oh, ini jadi bisa. Yo, ayo OTW singkatan. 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 Singkatan seperti RW, rukun warga, RT, rukun tetangga, Kades, kepala desa, itu singkatan. Oh, ayo OTW singkatan. Jangan tuh paham gitu. Oh, singkatan aing nyaho tadi kok tadi. Oh, nanya itu. OTW singkatan seperti Kades, kepala desa, RW, rukun warga, RT, rukun tetangga, itu singkatan. Ayo OTW naon? Singkatan. Oh, ngeri tolol. Naon? Ngeri. DL. Naon DL? Singkatan. Ayo mah zaman TikTok ya. TikTok naon? Selalu mempraktekkan ngising-ngising anu tadi ini masih pinang kok pengen buka salah. Dari si tadi Herman lebak boy. Lip sync. Heuh eta lip sync. Aya Rhoma Irama, aya aya saha teh pokona mah di lip sync lip sync kan. Mendingan urang lip sync ayeuna duaan tentang Rhoma Irama jeung Andi. Nu kumaha? Iya, ayo, iya, ayo, sekarang ayo. Hah? Ya, ya, ya. Tenang mah. Mana? Tentunya kau tahu bukan bahwa apa yang kucapai selama ini adalah demi kau, Ani. Bisa lah. Demi kita berdua. Bisa kok gitu mah. Tapi semua ini kau khianati. Kau hancurkan. Tapi Roma. Semua ini ya, jadi aja. Aing jadi Ani. Dia jadi Herman. Herman mah bawa bintang tamu tolol. Hei, Herman mah eueuh aya ke Oma. Roma. Aing sia Ani. Aing Roma. Apa aing Ani si Ahyar? Wah, Ahyar saha si Ahyar? Daripada Herman, Ahyar mah panggung. Sia Oma aing Ani. Beda aing tuh. Aing masih aing. Ah, buntung. Anu Ani saha anu Ani? Anu Ani saha? Sia Ani. Sia Oma. Sia Ani. Itu Ani. Itu Oma. Aing Ya Allah. Berarti Anto ya Oma. Oma. Anto Oma si Ani. Anu Ani. Kumaha sih, Cok? Sia kumaha tolong. Makanya jelas satu, sampai penonton jelas. Sia Ani. Woi, Ani bongsor amat. Ani bongsor. Woi, mana Ani botak? Ani mah botak tolong. Astagfirullahaladzim ya. Ya. Coba main TikTok. Eta hulu. Hulu. Eta masih ra. Hulu tah. Botak tah ieu eta ieu. Tah. Dibuka. Tukang Ani mah teu botak. Tahu nggak? Ini rambut model apa? Kalau di TikTok kan cepmek. Ini cepmek tuh cepak mekar. Ini beda. Modelnya cebolnya. Hah? TikTok cepmek. Cepak? Ini cepak mekar. Iya. Cebolnya. Nah, itu. Cepak bol monyet. Aisyah bener gitu. Kan saya kita benar. Mana matahari lain. Ternyata di sini kita ada tiga. Itu juri. Maaf, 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 Pak. Maaf, Pak. Pak, Bos Opik. Jangan itu KDKB sih. Saya kan khawatir doang. Waduh, kembang matahari ini. Maaf, Hah? Maaf, maaf. Ini mah lain rontok, lain dia aku kutu. Nah. Sorry, saya lain sombong. Maaf, biasa aja coy. Biasa, maaf, maaf. Iya, maaf, maaf, baik. Kudu pas gitu. Saya bukan sombong ya. Heeh. Maaf, maaf, maaf. Siapa Epai? Hah? Pas Epai. Saya kan ke bulan Ramadan jalan-jalan. Heeh. Ngabuburit ka PLP. Naon hubunganna sia? Aing keur ngeunah-ngeunah kapal tolol. Kunaon? Aing keur mau leumpang ngabuburit tumpuan pemandangan PLP. Aduh, teu puguh-puguh kapal. Wong. Aku mah ya kasabat ya. Aya nu kitu. Cek naon teh? Cek bolnyet. Amun di TikTok cek meh. Naon eta? Cepak mekar. Ieu cek bolnyet. Cek cepak bol monyet. Iya. Naon? Cek dog dog. Oh, dog dog cek. Naon? Hah? Naon kan cek dog dog. Naon? Cek dog. Cepak. Rendok ya. Malum. Biasa ibu emang blank. Biasa dengar, biasa puting kalau dengar gua. Bisa ya Anto. Ani. Ani. Lain tukang uduk. Sia naon, Cong? Sia jadi naon? Bagong. Aing oma nya Ani ceritana. Tolong. Tentunya kau tahu bukan bahwa apa yang dicapai selama ini. Ya, woi, aja. Atuh Ani paes, woi. Woi, aing malah-lalagaan. Ani bisa sih mah tiap nandur sih hidupna. Ya, mun nandur mah kitu. Masa Ani pakai. Tentunya kau tahu bukan bahwa apa yang kucapai selama ini adalah demi kau, Ani. Demi kita berdua. Tapi semua ini kau khianati. Kau hancurkan. Turun di Medan. Aing becek dia pakai sepatu yang mana tuh? Ulah apa turun, ulah acara turun-turun nunggu aing laga gitu sepatu. Sepatu 6 bulan. Oh, siapa aja nu ngalawak aing mah. Ngagenjot bae deui mah. Aing mah usahakeun nu ngalawak, banting tulang, goreng nya baukeun. Ya, geus, eta mah baheula. Ya, aja nu nyeri ge suku. Cek kocok teh aya. Ya. Thank you. Tentunya kau tahu bukan bahwa apa yang kucapai selama ini adalah demi kau, Ani. Demi kita berdua. Tapi semua ini kau khianati. Kau hancurkan. Tapi Roma, semua ini kulakukan karena kau tidak mencintai aku lagi. Bukan begitu, Roma. Atau memang dengan sengaja kau tidak membuat aku menderita? Tidak, Roma. Atau memang dengan sengaja kau tidak membuat aku menderita? Tidak, Roma. Atau memang dengan sengaja kau tidak membuat aku menderita? Tidak, Roma. Tidak, Roma. Tidak, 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 tidak. Bagus dong. Pas ya. Mending tong syuting aing pada paeh. Kan paeh sih. Iya mah, nang kali sebenarnya. Lain senang ieu. Koordinator. Hei, sia mah tolol. Kaset kusut boga dieu. Aku aing teh kitu bukan. Aing ani sia Allah. Aing aing. Ani monyong. Aing ani. Pake sana tiungna pake euy. Udah ngalah. Asa nu bakal di dinya. Omong, oh beokna koneng. Hei, tetempe, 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 tetempe. Wah, izin nggak mau sopit tuh jangan yang dari. Pak Hajat, Pak Hajat, ka ditu yuk. Ya ditu tuh. Ayo ka ditu yuk. Karuyuk. Hei, sia ani pejablay. Jam, ya. Baik, saya akan mempraktekkan mana surat mancak ya. Saya Rhoma Irama. Kemeja nu buka sok kedengeran masa anu pakai kemeja buka. Terus ya nong, ayo gitu. Kemeja nu buka. Udah ya. Mah ya talanjang lah. Atas mandi anina. Wah, bodoh lah. Baik. Kamera. Action. Tentunya kau tahu bukan? Tentu. Ya kemana sih Cong? Can. Anila atur mah. Sia kos arwah hendak keluar teh. Launan. Ya, ya, kamera action. Woi, kebelah amat. Cak geuraik isin tolong. Ieu beurang pan. Kamera. Tentunya kau tahu bukan bahwa apa yang kucapai selama ini adalah demi kau, Ani. Demi kita berdua. Tapi semua ini kau khianati. Kau hancurkan. Tapi Roma, semua ini kulakukan karena kau. Aing ini tak anak tele ieu. Oh, aing ingat ratapan anak tiri. Maaf ya tadi kakencengan tadi Pak Kira. Aja lah. Jadi Asmuni. Ya, kamera rolling. Action. Tentunya kau tahu bukan bahwa apa yang kucapai selama ini adalah demi kau, Ani. Demi kita berdua. Tapi semua ini kau khianati. Kau hancurkan. Tapi Roma, semua ini kulakukan karena kau tidak mencintai aku lagi. Bukan begitu, Roma. Atau memang dengan sengaja kau tidak membuat aku menderita? Tak perlu kau kemukakan 1001 macam alasan. Rupanya di balik kecantikan dan kelembutan wajahmu yang selama ini kukagumi, tersimpan sifat tercela. Kau tidak setia. Pantas kau tidak pernah membalas surat-suratku. Kau sendiri yang tidak pernah membalas surat-suratku. Bohong. Kau sendiri yang tidak pernah membalas surat-suratku. Bohong. Kau sendiri yang tidak pernah membalas surat-suratku. Bohong. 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 Edan yang deui. Tapi aku udah edan. Atau mendingan Nyanyi tolong nyanyi lah. Nyanyi naon? Aing nyanyi di saur Pak Opik. Lagi saur Pak Opik. Oh, nyanyi. Oh, Pak Opik apa yang kaleuhur? Pak Opik lagi eueuh. Aya kudu. Hah? Aya. Oh, saya nyanyi ya, Bu, duet. Heeh. Ya, sorangan. Ada nyanyi lagu naon? Bah Dukun. Bah Dukun. Sombong kan nyanyi lagu Bah Dukun. Hai. Berarti lamun kau itu mah aing kudu jadi dukun. Ya dukun, aing nyanyi. Pasien tak pasien tak? Ya siap pasien. Aing pasien. Pasien dulu kan. Nah, ya dia. Alah. Bukan. Aing dukun, pasien, aing nyanyi, pasien, dukun, setengah. Kun. Tangan. Naon sih? Sia ngaran. Ngaran mana? Udah ngaran. Ah, wes langsung bubur aja. Aing berobat aing. Hah? Berobat. Aing ada penyakit heula. Aing mana? Aing. Aing aing takut kene. Oh, takut kene. Pan tadi beda penyakit. Aing dukun. Aing aing berpenyakit ku sia. Kira aing dukun. Heeh. Bisa dukun naon? Lewat kaget aing. Eh, sia yang boga di duit tolong. Aduh aing kaget lewat teuing penyakitna be. Dukun. Ya, penyakit naon ieu? Penyakit naon ieu? Aing bayar penyakit naon sih? Saya mah eta mah kasurupan maung. Lain. Wah. Dapat sange meureun. Masa ieu na kieu. Atuh lama ya mah doang, awakna doang. Ulangi-ulangi. Cabut heula. Eh, yuk jurika jadi geus. Hop, hop. Wow. Parana siris, tolong. Parana siris. Siapa ngomong pada siris sih? Semuanya kudu ditodong bae, tolong. Aku pada siris pecakur. Hah? Pada siris pecakur, tolong. Tuh, ya. Gitu ya. Penyakit apa? Spilis, bes, spilis. Hanya. Ayo, aja dibalik kecantikan, oh. Enggak satu ketemu oma. Enggak satu oma yang lain. Hop, hop. Enggak, enggak. Wow, gila. Udah dimuji kayak bisa ya. Siap. Ada Mbak Dukun. Hayang soto. Hayang soto. Jauh, jauh. Jangan soto. Iya, nyanyi na ayo. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena dukun. Siapa kering tolong? Mana kering joget? Oh, di situ nah. Nah, gerak. Tuh, cek hidup besok nih. Hah? Hidup mau dikamikeun. Ayo. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Ayo, bawa oke, bawa nyawer. Woi, stop. Oh, iya. Konon katanya sakitnya akan. Kenceng budak, aing tak kenceng aing heula. Ulah kenceng teuing. Aing mah salah bae marah malu aing mah jalan. Aing juga hal pentingnya sih. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Lu cepet doang dijomblokeun anjing. Saya tak mau begal, Cong. Masalah dulur mah kumaha penting duit. Ayo. Sia irung si tolol. Eh, Chandra tadi. Bagi opat, bagi opat. Biasa lagi aing eta. Hah? Duit. Dah. Woi, eta pernah duit sia. Cepet. Ah bohong, coba nempo aing. Woi, tukangan tadi gendangan karena di gendangan. Oh, gendang. Di gendangan karena. Boga apa? Buang gitu. Ya iya. Ayo. Ada bacokon sedang membatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil tomat kamit mulut badukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu baca disebut. Aing cager. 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 Cager beungeut sia mata aing tolol. Hei, kita aing teh dukun, anu penyakit Penyakitna naon? Panas tiris. Menurut dokter, anu boga penyakit panas tiris kebeunang kana cai. Apa? Cager. Cager. Oh, geuring deui sia. Oh, dah kalau. Ada mbak dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut badukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disebut. Puh! Puh! Bah! Puh! Puh! Bisa tadi? Sembuh. Oh, anton ade balik dukun eueuh. Aing bahasa dukun eueuh. Balik, puh, balik. Puh, dukun balik. Cagarin sih. Balik dukun balik. Puh, balik. Puh. Kan itu. Puh. Garing sih. Geus, kita disembur dukun balik. Puh. Puh, puh. Penyakitnya panas tiris, mana-mana cai. Gantian. Hah? Sayang aing. Dendam aing. Dendam. Ayo lo semua. Dendam. Oh, dendam. Dendam. Tutup. Dendam. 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 Ayo aing dukun lah. Cai, cai. Ya, dibeakeun modal dan sia. Ayo. Atuh mikna. Hah? Cokot mikna. Iya nyokot ah. Sia nu nyokot deh. Siapa nyanyi? Oh, balik ke. Oh, iya. Penting mah dendam. Eh, penyakit zaman the virus. Ada dukun sedang ngobatin pasiennya. Ada dukun sedang ngobatin pasiennya. Ada mbah dukun sedang ngobatin pasiennya. Ada mbah. Nyaho lagu-lagu Arab cuman tak apal. Ada mbah dukun sedang ngobatin pasiennya. Eta ka dituna kumaha? Aing teh nyaho dong. Namanya astag. Teu jelas. Jelas. Talak talak teu jelas. Teu jelas. Talak talak. Ada mbah dukun sedang ngobatin pasiennya. Eta ka dituna kumaha? La ilaha illallah. Ada mbah dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon kan make konon. Oh, atuh nyaho aing konon mah. Naon? Di hareupeun imah nu hideung-hideung haneut-haneut eta konon. Endau konon dong. Ini. Ada mbah dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon. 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 Ada mbah dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon. Konon. Atuh sia mere nyaho konon doang atuh teh pindah deui. Teu jelas. Teu jelas, Cong. Kurang astag. Teu nyaho. La ilaha illallah. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut mbah dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembuh. Mana caina? Iya. Udah bilang. Ayo keneh. Terakhir. Ada mbah dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Tapi komat kami mulut mbah dukun baca mantra. Sambil komat kami mulut mbah dukun baca mantra. Sambil komat kami mulut mbah. Modal dia. Jangan main lampukan dulu. Dia. Langsung dia. Ajar. Ayo dah ngomong jangan minum-minum, bau-bau. Aing mah tadi kamu heula dong. Aduh, di bau aing mah. Aduh, aing 3 kali sama ini alapatan kocumberan bau. Yang lain. Modal dia. Modal dia. Ah, ayo, ya. Ah. Bohong ini malah. Tanjak, tanjak. Malah, malah. Belum tuh, belum. Iya. Kotor, kotor. Nangis tuh dia. Jangan laku ya bau jasa kau. Anyang nang ngomong. Atau nang ngomong suka dikumbah deui. Kotor tuh, tuh, tuh. Kotor tuh, tolong. Kotor, astaga kotor. Ampun, tuh kotor tuh. Kotor. Nah, cukup bilang. Ada? Siap. Nah, Ujang. Tadi pan urang ya, man dangdutan. Mang Ocong masih hayang duet jeung penyanyi. Walah, laguna lagu gadis atau janda? Geus mah genap. Bukan, gadis atau janda lain? Betul ah. Hah? Ulah kaki lah, peuting peuting teruskeun. Gadis atau janda? Peuting teruskeun. Oh, keur urang di sakedeung, coba heula.